Jam cilok Mang Non. Itu tukang cilok udah melegenda dari saya zaman SD kelas 4. Waktu itu tahun 2004 2005. Nah, ini udah terkenal. Sekarang udah tahun 2020 masih jualan. Iya Mang, seberapa tahun Mang anak cilok? 80-an. Wah, can lahir. Jadi saprak ingat tuh ingat na kelas Ya, iya 4 SD. Nog puyuh Nah, namanya. nong puyuh tah. Hiji we lah. Hiji Terus dua. terus emamu rada wareg kieu. Kita dua nu Anu alit tua sabaran walit 500-an. 500-an dua walit. Puyuh. Anjin. Warag terus tua. Sarua. Di zaman sabaraha mang ieu teh ngical cilok. Hiji 50-nya. 85 sok randaan. Tos. Foto muhun tuh, foto. Puyuh dua. Zaman 85 perakan. Ayeuna geus 1000. Aduh, panas ih. Cuman salawe. Supa kakabuan tuh manggih di supa tuh. Oh iya, buru-buru cokot Nah, nih. alit mah. Nu alitna 2000 cenah. Katempo tuh guys. Hijikeun wae. Guys, katempo tuh supa tuh. Tah, supa, tah eta tah, eta tah. Tuh aya nu bodas teh supa kabu. Nya teh meuteun kapayan Mang Baro. Saus. Saus ya. Caos biasa ayeuna. Itu Olah, ieu mah ya jang karep. nyusuan. Yo. Mang, ieu 3, ieu 2, 5, itu kurang kali 2, 8. Mandi jejegan. Bohong. Pamong. Turun. Ari Putra di maranan pangageungna mah. Anu pangalitna di Cikalong. Anu Naon di Cikalong? kana ical es. Oh, Ical. Es krim. Muka mohon. Karena eta rata-rata. Muka. Hari eta cilok kumaha teh penerus? Moal aya bener. Yo puyuh unggulnya. Mau sana. Ieu teh mah lamun di kota mah lumayan, Mang. Ketang boro-boro di kota di DG Payu. Tawahan sih. Entos. Wah, abi cilok. Hiji. Tuh, cuman ini tiap hari keliling. Terus gadukeun itu sakolan tuh, Mang. Henteu. Ka saya duaan deui. Ah, jongjon atunya. Duaan. Jongjon. Apa? Tiap hari keliling jalan kaki leuwih 5 kilo sapoe, 10 kilo mah lebih. Ini kok cijam bae. Nah, nguriling kurilingan we. Anjing bagian sudah bae. Ini cijam bae. Ayeuna bagian kian di Ciputat tadi bae. Cilok legenda. Enak itu guys. Bisa ek pesen sok kadarieu mun ek pesen. Masuk aya nyawaran meser. Sok sanajan kieu tapi enak ieu teh. Cilok ieu teh. Cilok Mang Non terkenal. Enak cilok. Itu mah jarang teh aya. Jadi cara makan teh ditalikeun tuh. Kanggo tunjuknya. Ditalikeun hek di polongoan juruna. Di polongan juruna guys tuh. Alitnya. Hek dihuapkeun. Oh guys tuh. Aduh, mantap guys. Oh. Kirimkeun sih. Karena YouTube kan Mang. Hah? Karena YouTube kan.